Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratul Nabi Mustafa habibina wa shafiina wa qurrati a'yunina wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Lahumul Fatihah. وخصوصا إلى حضرة جميع المصنف مصنف كتاب وصول حضرة مصنف كتاب فتح القريب الشيخ محمد القاسم الغازي وخصوصا إلى حضرة مصنف كتاب تقريب الشيخ محمد بن حسين والشهير بأبي سيدنا وصولهم وفرعهم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia ini, pada kesempatan yang insya Allah dirahmati Allah ini, kita dapat bertemu kembali di waktu yang insya Allah dipenuhi barokah ini. Kita lanjut ngaji kemarin. Alhamdulillah kita telah membahas tentang macam-macam air, terus tata cara menyamak, dan juga barang-barang yang tidak diperbolehkan untuk digunakan dan juga barang-barang yang diperbolehkan untuk digunakan. Sebelum saya lanjut ngajinya, saya memberi sedikit motivasi, sedikit wajangan evaluasi untuk kalian semua, baik itu yang hadir ataupun yang gaib. Saya mengajak kepada kalian semua, mari dan juga mari kita terus berjuang, kita terus cari kesuksesan kita dengan sebaik-baiknya. Namun maksudnya yang perlu kalian ingat cuma satu. Keberhasilan, kesuksesan tidak akan didapat tanpa adanya perjuangan, tanpa adanya usaha. Pasti di dalam setiap perjuangan harus ada waktu yang dikorbankan, harus ada kesenangan yang dikorbankan. Hendak dari kesenangan tersebut, hendak dari perjuangan kita tersebut, insya Allah kita akan mendapatkan manisnya sesuatu yang kita inginkan. Faham? Ada suatu makalah yang menjelaskan, haitsuma tasaqim yuqaddir lakallah najahan fi ghabiril azmani. Ketika kalian dapat terus istiqomah, ketika kalian dapat terus, meskipun banyak rintangan, meskipun banyak badai yang menghalangi kalian terus istiqomah, maka najahan fi ghabiril azmani. Di akhir nanti kalian akan mendapatkan kebahagiaan, kalian akan mendapatkan kesuksesan. Mukadimah awal kita bertemu pada ngaji kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza tegese utawi iki iku faslun fasal suwiji. Wasiwaku utawi siwakan iku mustahabun dan sunatake. Fi kulli halin ing dalam saban-saban tingkah. Illa ba'da zawal sauseling sire sarangenge. Kejobo sauseling sire sarangenge. Lisaimi kedewe wong kang poso. Wa huwa utawi siwakan fi thalathati mawadi'a ing dalam telu pira-pira panggonan, iku asyaddu lewih banget apane istihbaban kesunatane.
Apane istihbaban kesunatane. Inda taghayyuril fammi ing dalam nalikane dadi oahe cangkem. Ing dalam nalikane dadi oahe cangkem. Min azmin saking arahe meneng suwe. Min azmin saking arahe meneng suwe. Saking arahe meneng suwe. Wa ghairihi lan liyane azm. Wa ghairihi lan liyane azam. Wa indal qiyami lan ing dalam nalikane tangi. Wa indal qiyami lan ing dalam nalikane tangi. Minan naumi saking turu. Minan naumi saking turu. Wa indal qiyami lan ing dalam nalikane jumeneng. Lan ing dalam nalikane jumeneng ila sholati mari nglakoni salat. Ila salati mari nglakoni salat. Faslun fi bayani hukmi istimali alati siwak fil fammi. Fasal ini akan menjelaskan tentang hukum-hukumnya siwakan. Nah itu, hukum-hukumnya siwakan. Apa sih hukumnya siwakan? Bagaimana sih sekarang siwakan itu? Nah di sini dijelaskan tentang hukum-hukum siwakan. Wa huwa ay al-istiyaku min sunanil wudu. Siwakan itu termasuk dari sebagian kesunahan wudu. Jadi sencan urang wudu, urang teh disunahkeun keur siwakan heula, siwakan. Karena ada suatu hadis as-siwaku matharatun lil fammi wa mardatun lirabbi. Ada satu hadis yang menjelaskan bahwasannya siwakan itu dapat mensucikan mulut. Ini salah satu alasan kenapa siwakan itu disunahkan. Karena dapat mensucikan mulut dan juga mendatangkan ridhonya pangeran kita. Wa mardatun lirabbi, mendatangkan ridhonya dari pangeran kita. Itu salah satu alasan kenapa siwakan itu disunahkan. Wa yutlaqu as-siwaku aidan ala ma yustaqu bihi min arakin wa nahwihi. Nah, terus apa saja sih alat yang bisa digunakan untuk siwakan? Nah, di sini di Fathul Qorib dijelaskan min arakin wa nahwihi, menggunakan kayu arok dan juga sejenisnya. Apa saja itu sejenisnya? Ini ay min kulli khasnin tahirin, dari setiap sesuatu yang kasar yang suci. Jadi lamun urang pakai baju kan kasar. Alah pura itu jeung kopi udah kieu. Nah, lamun ayeuna make baju ketika hendak sholat kan sunahnya salah satu sunah sholat tadi dibahas di Quran. Ketika hendak sholat, siwakan kayu orang. Bisa pakai baju dengan segala sesuatu yang bayang ini sakit pasar najis contoh nanti kotor pasar baik pada air pakai siwakan pakai kotor najis kan tidak boleh digunakan untuk siwak. Bisa ikut dokter baik kalau membersihkan mulut, tapi kalau membaukan mulut itu lain. Akhirnya siwakan bersihkan mulut tapi membaukan. Terus naon sih kayu arok teh? Apa itu yang disebut dengan kayu arok? Wal araqu syajrun tawilun na'imun katsirul awsani yustaqu bi qadadihi. Yang disebut kayu arok yang eta kayu arok. Kayu arok adalah suatu pohon yang besar, pohon gede yang mana pohon kerembut. Jadi bentuk pohonnya gede tapi lembut pohonnya. Kathirul awsani yang mana pohon tersebut banyak rantingnya. Rantingnya berubah. Terus naon sih anu digawe siwakanana? Digawe alat di siwakanana naonna? Nah ayeuna akarna, nah daunna, nah pas batangna nu gede atau naonna? Nah dipake teh nyaeta bipotoba. Kenapa? Ya,
kayak gini. Kayak tetangga lama kodok, terus saya sisi batang. Ya apa? Pohon, mati tuh pohon. Soalnya gini batangnya. Orang kayak gitu. Pohon gede. Loba ya tanah-tanah, loba ranting teh. Nah, kita teh batang teh gawe mustako dikoto dari gawe dibuat batang. Wasiwaku ay al-istiyaku mustahabun fi kulli halin. Siwakan teh disunnahkeun dilakukeun di dalam setiap keadaan. Naon wae? Ay wa fi kulli zamanin 'inda sholati wa tawafi wal khutbati wa ghuslin wa tayammumin wa wudu'in wa iradati aklin wa naumin wa jima'in wa dukhuli manzilin walau li ghairihi wa dukhuli masjidin walau khaliyan wa dukhulil ka'bati wa qira'atil qur'ani aw hadisin aw ilmin syar'iyyin aw dzikrin wa ba'da witrin wa fi sahuri wa 'inda al-'atshi wal ju'i wa 'inda al-fitari wa 'inda al-ijtima'i bil ikhwan. Disunnahkeun teh iraha wae ketika urang hendak sholat. Maksud mustahab fi kulli halin teh ketika urang tawaf, ketika urang khutbah, ketika urang halus, ketika urang wudu, ketika urang hendak makan, tah saacan makan disunahkan. Wajib wa naumin ketika rek sare. Wajib ini langsung paham, pasti anda semua langsung paham. Wajib ketika hendak jima. Hendak jima juga kita itu disunahkan untuk silakan terlebih dahulu. Silakan dulu lah. Terus jajal. Yang mudah-mudahan tina 5 menit. Da ayeuna kan salah satu khasiatna kesunahan teh urang teh mendapatkan pahala jeung lamun ditinggalkeun teu mendapatkan dosa. Tuh, Pak. Jadi saacan jima, saacan urang makan, tidur, itu hendaknya kita itu untuk silakan terlebih dahulu. Terus dia deui wa dukhul manzilin walau bi ghairihi. Ketika kita hendak masuk rumah, asup ka imah. Saacan asup ka imah contohna dipantau, urang mah rek silakan heula dari sunnah. Wa dukhul masjidin walau khalian. Ketika hendak masuk masjid, meskipun di masjid tersebut sesana cite sunahkeun. Dan nu ngaran kasunahan mah lain ditinjau, teu ditingali ku manusia, akan tetapi pahala mah kan salah satu aya urang faedahna aya kasunahan teh sabab urang hafal apakah kewajiban-kewajiban urang ibadah-ibadah hari urang aya jeung menufas menului melakukan dosa-dosa kecil. Jadi urang dianjurkeun ngalongkeun sunnah. Kita dari mulai detik sekarang, dari jam sekarang, dari hari sekarang, dari minggu sekarang, dari bulan sekarang, dari kita cinta terhadap ibadah, untuk cinta terhadap sesuatu yang dianjurkan oleh syariat. Cinta ini rasa ukuran cinta mereka sesama jenis. Cinta sesungguhnya, cinta yang sebenarnya, cinta yang pada hakikatnya bisa disebut cinta. Sulit. Cinta sama manusia, maksudnya sama manusia. Tolong salah. Terus kumaha lamun kurang ayeuna cinta, tetapi cinta eta dengan menggunakan perasaan dan juga menimbulkan ikatan yang namanya pacaran. Apakah itu bisa disebut cinta yang hakiki? Apakah itu bisa disebut cinta yang nyata? Apakah itu bisa disebut cinta yang sejati? Kalau saya membuat kesimpulan, kalau yang baru saya ucapkan cinta
tilu poe jadian geus putus. Kerek ge ayeuna saling geus putus. Apakah itu yang menyatakan kebahagiaannya? Hidup ini sebenarnya nggak perlu, nggak butuh apa itu cinta. Kenapa? Karena hujan pun ketika telah turun tidak terus mengharapkan adanya hujan pun kan ketika ayeuna geus hujan kita mengharapkan terus adanya pelangi. Namun ayahnya syukur, namun kurang gitu. Namun ayeuna ngebogo syukur, namun kenapa? Ieu mah banget di syukur ketika banget romengeun aing gitu. Di kabogo pulau jelema atuh. Timbul pertanyaan yang sangat beribu-ribu pertanyaan atau gitu mah. Itu kita ambil kesimpulan. Mari dari mulai detik ini, dari mulai hari ini cinta kita. Mana cinta itu? Cinta yang sebenarnya, cinta itu cinta yang hakiki yang sejati. Kita dengan cara kita melakukan apa saja yang diperintahkan olehnya dan meninggalkan apa-apa yang dilarang. Yang dijelaskan warohum fi ghairi darajah bukanlah perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah, tinggalkan apa-apa yang dilarang. Bahkan ayeuna jelema anu cinta ka Allah tetapi menafikan tidak cinta kepada Rasulnya. Wa ma atakum ar-rasulu fa'khudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa saja yang datang kepada Rasul maka ambillah, maka ikutilah, dan apa saja yang dilarang oleh Rasul maka tinggalkan. Ayat jelema anu menafikan Rasul menganggap Rasul ada, nah itu eta teh jelema cager, jelema sedeng, jelema gelo. Jelema sedeng tur afdalul makhluk kasepna ayeuna Nabi Yusuf, kasepnya kan salah satu ayeuna muji teh kasepnya Nabi Yusuf mah si budak mah atuh mah aweuh tina teh kukuan acan urang ayeuna Allah, cinta Rasulullah, cinta kasih sama Musa, maksud cinta kepada Musa teh cinta buat memberikan suatu perasaan, buat suatu ikatan wala yukrahu tangzihan illa ba'da zawali lisaimi fardhu. Yang mana siwakan itu tidak dimakruhkan secara makruh tanzih. Makruh itu ada dua, makruh tanzih dan juga makruh tahrim. Makruh tanzih dan juga makruh tahrim. Makruh tanzih mah sesuatu yang dilarang oleh syariat akan tetapi tidak ada dalil, tidak ada suatu kepastian. Itu yang dimaksud makruh tanzih. Sedangkan makruh tahrim, sesuatu yang dilarang oleh syariat. Makruh tahrim, sesuatu yang dilarang oleh syariat, akan tetapi larangannya itu tidak ada larangan secara pasti, atau bisa juga disebut dengan tanpa adanya dalil, atau dalilnya itu dalil udzon, masih menduga dalilnya. Itu makruh nanti makruh
tahrim. Makruh tahrim mah ngadeukeutan karena haram, maka disebut juga makruh tahrim anu ngadeukeutan karena haram. Illa ba'da zawali ini fardun aw naflan, kecuali setelah tergelincirnya matahari untuk orang yang berpuasa. Lamun ayeuna keur jelema nu berpuasa mah ketika telah lingsir matahari itu dimakruhkan untuk siwakan, baik itu fardhon atau naflan, baik puasanya puasa fardu atau puasanya puasa sunnah. Kunaon ayeuna bet dimakruhkeun? Karena adanya suatu hadis, la khulufu fammi shaimi atyabu indallahi min rihil miski. Adanya suatu hadis bahwasannya berubahnya mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi di sisi Allah daripada baunya minyak misik. Tak berubahnya bau mulut orang yang berpuasa itu biasanya ketika tergelincirnya matahari. Itu awal mula berubahnya taghayyurul fami, berubahnya mulut. Baunya mulut itu biasanya setelah tergelincirnya matahari. Itu la khulufu fami shaimi atyabu, itu ada yang disebut dengan af'alu tafdil. Af'alu tafdil teh nyaeta membandingkan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Contohnya al-huda utawi huda iku ajmalu leuwih ganteng min dedenin tinimbang deden. Huda teh leuwih kasep tinimbang deden. Apa nih rijlan sukune. Jadi nu kasep teh sukuna lain beungeutna. Itu kaseuri budak. Oh kaseuri ya kasep teh sisikeunana, sa kasep teh romeheunana. Lain beungeut. Terus kumaha lamun urang teh eueuh alat siwakan dek make telunjuk jelema. Yang mana jelema teh batur itu baru digiring urang cokot teh urang tadi cokot kieu pake siwakan. Bae ulah. Hukumna ayeuna fa in siwakahu mukallafun ghairuhu bi ghairi idznihi haruma alaihi. Haram hukumna. Haram lamun urang make ayeuna siwakan make alat alatnya maksudnya telunjuk atau naon lah dek make baju orang lain lamun tanpa izin jelema eta maka hukumnya haram. Alah euy pikiran aing mau bajuna contoh leungeun pake siwakan ku aing. Eta hukumna haram. Kumaha kita pas dipake siwakan teh koneng bajuna. Oh make baju bodas. Itu salah satu ayeuna pi omongkeun ka hareupna eta ngaranna. Wa tazulul karahati bi ghurubis syamsi. Kemakruhan, hukum kemakruhan siwakan eta keur jelema berpuasa hilang bi ghurubis syamsi sebab terbenamnya matahari. Ketika matahari telah terbenam, maka hukum makruhnya juga berhukum hilang. Wa kadza bil mauti li anna shauma yang qati'u bihi. Lamun maut kumaha ayeuna? Contona teh ketika tergelincir matahari jelema teh maot dalam keadaan puasa, maka hukum makruh pun hilang karena puasa itu berhukum yang qati'u, pegot teh hilang terputus bihi sebab mati. Jadi hukum-hukum anu aya dina puasa lamun jelema eta geus mati maka terputuslah. Contohna urang kan puasa tiis-tiisu teh dina kabeurang. Tuluy urang teh maot. Nah jelema nu maot eta teh ketika maghribnya ketika berbuka puasa disebutkan hirup. Henteu kan. Ya maot teh maot teh kojor. Geus maot mah. Jadi terputuslah bihi sebab mati tersebut. Itu hukum kemakruhan dina siwakan eta. Wahtaro an-Nawawi min jihati dalil la min jihatil madhabi adamul karahati mutlaqan ay qabla zawali wa ba'dahu. Tetapi Imam Nawawi berpendapat tidak ada hukum makruh secara mutlak baik itu sebelum tergelincirnya matahari ataupun setelahnya
tergelincir matahari. Ingat, ayeuna perbedaan imam-imam itu menjadi permasalahan orang itu. Rahmatul ummati fi ikhtilafil a'immah. Perbedaan para imam adalah rahmat untuk umat. Orang bisa milih, nah orang tarek milu ka dieu atau orang tarek milu ka dieu. Lamun ayeuna loba pendapat. Wa huwa ay as-siwaku bi ma'na al-istiyaq fi thalathati mawadi'a ashaddu istihbaban min ghairiha ay aqwa nadban min istiyaqin fi ghairiha. Tah, tilu waktu anu mana tilu waktu ieu teh sangat dianjurkeun, sangat disunahkeun keur urang siwakan. Tilu waktu ieu. Nah, ay aqwa nadban leuwih kuat kesunahanana. Leuwih dianjurkeun pisan keur siwakan. Ahaduha 'inda taghayyuril fammi ay taghayyuri raihatihi aw launihi aw ta'mihi min ajli azmi. Qila huwa sukutun tawilun wa qila tarkul akli. Nu pertama ketika berubahnya bau mulut. So urang rek nanya ka sadayana, ketika urang gaduh hawa anu bau, urang pede atawa urang biasanya kalah era isin kan contohnya rek apel apel tapi aing can dikat gigi geus 7 poe rek kumaha berarti bakal pede ketika apel atau bakal kumaha ieu aing teh apel tapi bau bingung kan, kebingungan itu. Nah salah satu ayeuna cara menangkal eta urang teh siwak ai taghayyur raihati, tegasnya ayeuna berubahnya mulut itu berubah bau, berubah warna, warna mulutnya berubah, huntu atau warna huntu berubah, automihi atau rasa asal lakina kita asa ketika orang heos teh asa membunuhmu, asa membunuhmu gitu nya ketika ngaheos teh gigir urang teh teletuk aya jelema alah eta heos membunuhmu. Kudu dijaga. Orang sholat tuluy orang mawa bau anu teungeuna hukum sholat berjamaah orang hukum makruh. Setelah ini sholat dikira orang berjamaah tuluy orang teh mawa hawa anu bau makruh ya tah. Kunaon bet makruh? Ku sabab bisa nyieun ngaganggu ka jelema anu gigireun urang teu khusyuk. Dina pikiran teh alah ieu hawa, alah ieu aya bau. Jadi eta salah satu alasan kunaon dimakruhkeun bau mulut teh ketika orang melakukan berjamaah bisa ngaganggu kana kekhusyuan orang lain. Ataupun ketika sukutun tawilun lamanya berdiam. Lila urang teh lila teu ngomong-ngomong, da urang mah dek ngamalkeun we ucapan para ulama, ketika berbicara adalah peraknya, maka diamlah adalah emasnya. Aing mereka teh we sok coba anti isuk we maneh teh nya komo puasa kieu tinggeus mesti sahur we tepikeun kabuka tong ngomong ketika buka teh insyaallah orang lain di sekitarmu akan terbunuh. Sok teu percaya we tong ngomong repe we sare we tuluy tong ngomong pokona mah ketika buka puasa kerek di ngomong nawai naon kode Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Allahumma laka sumtu heos kari. Wakila tarkul akli ataupun kita tidak makan. Li'anna ma'nahu fil lughati al-imsaku 'anis syai'i. Karena sesungguhnya makna dari taghayyurul fami berubahnya mulut itu menjaga, menahan dari sesuatu. Wa thani 'inda al-qiyami ay al-istiqadi minan naumi. Nah, ketika kita bangun dari tidur sangat disunahkan. Hudang sare teh lain kalah kieu nunutan. Di hudang sare lain kalah kieu deui teh lain deui. Kuat siwakan. Siwakanna kubah au baju kuleungeun au kuleungeun usung
Nah, ketika ayeuna istiqadhu minan naumi, bangun dari tidur, lailan au nahara, baik itu tidurnya di waktu malam atau tidurnya di waktu siang, sunahkan, sangat disunahkan. Wathalithu indal qiyami ila sholati fardhon au naflan, nukatilu ketika orang hendak sholat fardu ataupun sholat sunnah, sangat disunahkan untuk siwakan, karena adanya suatu hadis rakaatani bisiwakin afdalu min sab'ina rakaatin bila siwakin. Dua rakaat sholat make siwakan leuwih utama tibatan 70 rakaat tibatan teu make siwakan. 2 rakaat hungkul sholat sunnah 2 rakaat make siwakan leuwih utama ayeuna sholatna tibatan 70 rakaat tanpa make siwakan. Ingat teksnya fardhon au naflan, baik itu sholat fardu ataupun sholat sunnah, sangat dianjurkan, sangat disunnahkan. Wa yata'akkadu ay as-siwaku aidon fi ghairi thalathati al-madhkurati mimma huwa madhkurun fil mutawwalati ka qiraatil qur'ani wasfiralil asnani. Nah, sangat dianjurkan juga di dalam selain 3 keadaan itu. Nah, kalau di dalam kitab-kitab yang besar penjelasannya itu seperti halnya ketika kita hendak membaca Quran ataupun berubahnya gigi kita menjadi kuning, jadi koneng, celing. Ketika huntu jadi koneng, eta sangat disunahkan hukumna kersiwakan. Paham? Wa yusanu ayyam biya bisiwaki as-sunnata. Menawai sunnatal istiyaki. Nah, urang teh disunnahkeun kersiwakan teh niat as-sunnata make kesunahan. Contona bi ayakula gambar yang mengucap sapa wong nawaitu sunnatal istiyaki, niat urang ayeuna sunnah istiak. Kumaha lamun urang teu niat wa illam yanwi lam tahsul as-sunnata, atau wa illam yanwi lam tahsul as-sunnatu wala tawabalahu. Ketika orang ayeuna henteu niat make sunnah, henteu niat nawaitu istiyaka sunnatan lillahi ta'ala, henteu make teks nawaitu, teu make teks nawaitu al istiyaka sunnatan, teu make teks eta, maka urang teu meunang kasunnahan jeung oge teu meunang ganjaran. Paham? Jadi kudu niat. Lain ieu mah aing mah desa siwak-siwakanana we teu make niat we gesek-gesek we nu penting bodas untuk urang teu make niat. Eta teu meunang kasunnahan jeung oge teu meunang ganjaran. Kudu niat. Nah, kudu niat karena ibadah satu dengan ibadah yang lain dapat dibedakan dengan adanya niat. Contohnya si Iksal yang dibentenkeun jeung Atep. Oh, da ieu mah si Iksal mah rambutna ciga doma panjang tekubuh. Kan dibedakeun aya bedana. Si Iksal mah irungna mancungna ka jero. Bisa dibedakeun ku sabab ayeuna aya nu ngaranna perbedaan. Tah, ku ieu niat oge fungsina teh keur ngabedakeun ibadah hiji jeung ibadah anu lain. Nah, urang salat pan niatna salat. Moal mungkin ayeuna salat niatna buka puasa aya eueuh. Allahu akbar, Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Aya eueuh. Rek salat buka puasa gitu. Fungsina niat teh nya eta keur ngabedakeun satu ibadah dengan ibadah yang lain. Namun jina kaedah nama kieu al-umuru bimaqasidiha, segala sesuatu itu tergantung pada tujuannya. Maksud tujuannya eta
berpegang teguh terhadap suatu hadis, innamal amalu bin segala sesuatu itu tergantung niat. Nah, niat kurang alus bakal menang pahala. Ingat, niyatul mukmini khairun min niyatul mukmini khairun min amalihi. Niatna jelema nu mukmin leuwih alus tibatan engke amalna. Niyatul mukmini khairun min amalihi. Niat ketika orang ayeuna niat, urang terek niat tek mere sedekah geus dicatat pahalana ku Allah. Ku Allah ku malaikat. Dicatat. Ya, itu niyatul mukmini khairun min amalihi. Niatna mukmin teh leuwih alus tibatan ayeuna amalna. Da Allah mah uninga ketika urang ngarenteg dina hate teh, urang terek ngabantuan, urang terek zina, urang terek ngalakukeun kagorengan, Allah mah tos uninga, mang ceuk uninga. Naon maksud uninga teh? Tos terang dina hate urang. Innallaha ya'lamu ma fis sudur. Allah mah Maha mengetahui apa-apa fis sudur yang ada di dalam hati kita. Allah mau uning ketika orang ngarenteg kieu, Allah mah tos uningan. Malaikat teh tugasna ternyata catet ka sieu, si mah gorengan niatna ge. Si mah alus niatna ge catet alus. Nah, dicatet kumaha. Dan kangge pertemuan ayeuna dicekapkeun heula sakieu tentang masalah siwakan. Intina tina siwakan mah, siwakan teh hukumna teh disunahkan dalam setiap keadaan. 3 keadaan sangat disunahkan. 3 keadaan sangat disunahkan yang tadi telah saya sebutkan. Faslun fi furudil wudu'i wallahu a'lam bissawab. Kata-kata wallahu a'lam bissawab itu adalah sesuatu yang sangat dinanti-nanti oleh para santri, gitu kan? Rasa disimpurin. Ketika ayeuna capek-capek ngaji, lami-lami ngadi, lami-lami ngaos, terus ayeuna teu kuat tunuh, meskipun satunuh nage geus kigiaan terus, ketika mendengarkan kata-kata wallahu a'lam bissawab, adadak cenghar, alabatan ningali nikmatna dunia. Betul kan? Itu salah ketika ayeuna tunuh, meskipun tunuh teler, ketika wallahu a'lam bissawab yang geus. Adadak cenghar. Itulah salah satu kata-kata mutiara yang dimiliki oleh santri. Wallahu a'lam bissawab. Kemudian Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.